Ngapain situ? Ngapain? Ngapain situ? Rumahmu keganggu. Tenang aja bro, gak bakal ganggu, tenang. Oke. Santai aja, santai. Oke, oke. Mengerikan. Nih hasilku nih. Serut. Iya menang bos. Iya. Obon termahal. Mantap. Tak lah ta. Serut Subang. Emang mau bisa di TB aku beko. Aduh. Aduh.
Sudah itu. Hah? Iya loa lain bos. Loa hati-hati. Itu. Hah? Wow. Mas lecet. Batu sekalian bawa atau batunya halus tuh. Sudah ya. Ya, Ayo, habak, hantam. apa nih? Tongkel terus. Hajar. Masih. Hutan belantara. Oke, Gunung Semeru. Anda pula tuh bos. Nah, eta. Mantap. Musim kemarau keras. Au. Aduh. Ekstrim. Panas. Full. Sabutnya loba ini. Orang mana lah? Hah? Masuk lanjut kayak dipotong. Ini sudah alaan, tanah kerantep. Hmm? Tanah itu di alaan. Oh, dua bahan euy. Dua. Heeh. Kalau mana suka penelat sok. Kalau mana kembali ke naon guys.
Cekalan video aku dah. Ajat ka dia Naon? teuing kamu warek berangkat teh dal cenah bawa motor teh tati. Nomor kereta api. Dah motor teh tati nu bodas duduk di dia rila urang keur ngagosok teh telat karek mangkat urang teh gitu jeung sahanya jeung Heri mau anak eta teh ngawadu teh baturna cenah Naon? ngadul meureun rek naon curhatnya. Mau motor teh tadi bodas da nu Mio teh ya. Ngalapi ayeuna mah baju digosok. Baju gosokan ayeuna mah jajan. Bisa. Oh bajuna makena di baju gosokan rapi ayeuna. Aja. Heeh. Mantap. Ya nu boga kandang teh ka dia bener. Gawe. Isuk nya geus balik jam 3 mah. Ngelembur meureunna. Nyawa tuh babasahan wae, tuh da. Aki-aki teh. Nyukur jenggot tuh gitu didengekeun aki-aki teh. Lagi tunggu panjangna. Nampung libur. Bonus jelek. Nah, apa? Ngapain, Dek? Ngapain? Bikin apa? Bikin apa? Kopi. Kopi? Bikin jamu. Jualan.